Kenaon eta budak icing tangkala buah ngajadog bae. Wah, sigana mah kareka sambat ta budak ta. Icing di tangkala buah sorangan bae. Kudu disampeurkeun heula tah eta budak tah. Paur. Alicia di dieu keur naon Burhan? Sia di dia bisa-bisa kasambet juri kebon sia, namun sia di dia. How are you? How are you doing? I'm fine. Menintep pantas kerupa sia mah Burhan. Ngomong pake bahasa Inggris tapi pebentukan siga tukang nyemen sia mah. Perasaan aing jadi teenak. Sia ka dia teh Udin. Biasana sia lamun ka aing lamun teu nginjem duit pasti ngadon dahar di mah aing. Dih, najis teuing aing gudung jem duit ka sia Burhan. Aing cuman ngabejaan ka sia lamun jadi orang Sunda teh kudu bangga. Jadi orang Sunda teh lucu-lucu orang Sunda mah. Dih, Udin sia mah nyaho bae geningan. Berarti aing geh lucu meureun. Nya lucu atuh sia teh Burhan. Sendal jadi sendal, pesawat jadi kapal, gorengan jadi bala-bala, hutang jadi naon atuh sia teh Udin? Nya jadi poho sia teh Burhan. Ha.